Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin amma ba'd. Allahumma aftah lana futuhal arifin, Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna jatinabah. Allahumma aftah bainana wa bainan qawmina bilhaqqi wa anta khairu fatihin. Rabbi israh li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin tabarrukan bi dzikrih wa ta'abudan bi tilawatih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama in arattum aishas su'adai wa mawtas syuhadai fa'adimu qira'at al-Qur'an. Hadratul Mukarramin, para kiai, para ustadz, tegak kantun, ibu-ibu, nusami, ku jisim kuring di pihormat, mudah-mudahan dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Alhamdulillah wa syukran matillah urang sadayana dinawangi ieu masih aya dina hidayah taufik Allah subhanahu wa ta'ala. Rehna masih diperingatkan ku Allah dina wengi Jumat ieu urang sadayana tiasa kumpul ngariung dina raraga tadkir atanapi ngingat-ngingat eling ka Allah subhanahu wa ta'ala sebatkan tawasul kalayan urang sadayana. Suatu nikmat nu paling ageung nyatana masih diparingan kanikmatan iman sinareng Islam margi eta pisan nu paling ayeuna kaayaan nikmat teu paling ageung malah urang mah sok nyebatkeun eta teh teu kasebutkeun nikmat. Ya nu sebutkeun nikmat teh lamun eta kaayaanana berupa materi
ya, berupa kekayaan tuangan atau napi duit nuloba, ya itu suatu kenikmatan dianggap cekurang. Padahal masalah ayana kenikmat anu paling ageng mah sausena Ali inna min a'zamin ni'am, cenepang ageng-ageng kenikmatan teh nyatana al maut alal iman wal islam. Upami urang ayana keayaan maut dalam keadaan iman sinar islam, insyaallah dengan iman islam suatu tiket, suatu karcis gitunya buat ayana keayaan nembus karena kenikmatan ti Allah surga insyaallah. Ya, upami urang sadayana akhir hayat urang dituntungan atanapi kekayaan iman sinarang Islam. Nah, mudah-mudahan dengan ayeuna kekayaan hadir urang sanadieu termasuk SIM kuring. Lengkapna kan eta tempat ya. Nyatana dengan dorongan iman sinarang Islam. Amin ya rabbal alamin. Hadratul mukarramin, tipayun ti SIM kuring. Hapunten kasadayana, margi di dieu jamaah ayat tilu rupa. Jamaah nu kahiji jamaah biasa. Jamaah nu kadua luar biasa. Jamaah katilu biasa di luar. Gitu. Ya. Nah, make jamaah ayeuna luar biasa. Dia dieteulin ayeuna kaayaan saperti jamaah jisim kuring gitu. Ya. Nah, sahabna, para kiai, para ustad di dieu nya. Anu ayeuna kaayaan marorangkeun ti pesantren gitu, ya. Panginten ayeunakeun itu jamaah luar biasa, ya. Wal eta panginten ayeunakeun ti payun, SIM kuring da dihampunten bilih aya hiji panginten da SIM kuring teh biasa sabenerna mah kitu kieu teh. Naon sababna? Jadi make kitab gitu nya. Biasana di acara ibu-ibu jeung bapak-bapak lamun di SIM kuring malam Ahad. Jadi lamun malam Ahad itu mingguanan bapak-bapak, ya. Lamun dinten Ahad mingguanan ibu-ibu itu. Nya biasa-biasa eta mah kitu. Sanes luar biasa, sanes Pak Ustaz seperti kitunya sanes itu. Jadi anu hartina di dieu mah luar biasa, ya. Jadi lamun nyaritakeun masalah hadis bisi salah, ya, i'robanana seueur santri di dieu kitunya. Ah, hapunten itu nya. Sabab SIM kuring mah ibarat lamun ayeuna kaayaan tukang dagang mah lir ibarat tukang dagang nyuhun. Tukang dagang nyuhun. Lain hartina jadi grosir. Ya. Aya saperos ayeuna pangarasa akang di dieu mah grosir. Grosir eta mah kitu. Itu. Jadi naon bae ge aya gitu. Jadi SIM kuring mah ibarat tukang nyuhun, ya. Itu. Ya itu nyuhunnya mungkin nilainya ge kaya naon ya bala-bala meureun paling 2000 tilu gitu. Terus ayeuna kayaan gorengan cau goreng gehu meureun kitu nya. Nah itu ya, jadi hapunten SIM kuring SIM kuring pertama sanes ayeuna grosir tapi di dibat tukang dagang anu nyuhun ya mungkin nilainya ge ya itu tadi 2000 tilu 1000 rupiah paling abis itu ya. Itu jenisnya eta. Jadi hapunten manawi nu dijual nage ku SIM kuring kitab-kitab nage kitab naon kasih patus saja ya sarah sapina tunaja terus sapina sisina gitu naon deh sulam taufik gitu nya ayat teh nu dijualan teh gitu ku SIM kuring teh gitu eta ya. Ah, jadi sanes ayeuna kitab-kitab nu aragung gitu manawi hal eta bilih ayeuna kan SIM kuring ke nyaritakeun atanapi ayeuna kaayaan maoskeun salah sawios lepat i'robna atanapi ayeuna kaen lepat ayeuna kaen kumaha maknaanana hapunten ya margi tadi teh ya. Jadi SIM kuring mah tadi tina kitab-kitab kaen leuleutik nu dibelajarna ge saha budak-budak leuleutik da mah nyaman salah budak leuleutik mah nya tapi lamun di dieu mah jelas wah eta ustad bisa gitu ya nah eta jadi hapunten gitu. Jadi payun sekali deui SIM kuring nyuhun ampunten ya ka sadayana ka hiji panganten SIM kuring ayeuna kan calik dina ieu mahfalah sanes ayeuna kaayaan sejam menggurui sanes gitu nya itu sanes menggurui ieu mah ngan pedah tadi teh kieu ya ieu kronologisna tadi teh kieu ujug hujan badag itu ya ditabuh sabaraha tadi hujan teh opatnya ya. Kacang aja, cang aja, cang aja.
kronologis tadi gitu. Keur hujan badag kasumpingan sim kuring ayeuna kaayaan santri tiri ngangkeun ti simbah dalem gitu. Nah, dongkap ka rompok ka ditu naroskeun Ustad Dindin gitu. Cek sim kuring Ustad Dindin, ayo Ustad Dindin teh da di dieu mah teu aya, aya ge Mang Didin tukang bubur paling ditu paling pentas cekap ditu gitu. Memang sok tawasulan cetek ka ditu ka simbah dalem itu sok ngiring sareng mangpah. Sareng mangpah dina angkotnya. Nah itu. Orang pendeui gitu. Ya. Aya cita Ustad Dindin. Ustad Dindin cita ayeuna di Curug. Nah, ti dieu terus sakaler cenah kitu. Ya. Cenah da henteu Ustad Dindin saurna teh kitu ditanyakan terus cenah ka dieu cak. Caket eta cenah dirinya ditanyakan di pertigaan cenah kitu nya. Bumina teh. Cita saha? Nu maksana kitu jang cenah naon maksana cita teh? Nu maksana cenah kieu. Akang bade kaluar cenah kitu nya. Piwarang mimpin cenah kitu tawasulan. Saur teh kitu. Saur eta santri teh kitu. Jepang ribuk dia tepuk sekarunya santri itu subhanallah Allah gitunya kok celot ribuk gak menuju hujan agung atau gitunya lari teh gitu. Ah itu cinta aku banyak pada ketemu Ustad Dindin mangkat terus kakak lera itu tepangan Ustad Dindin cinta gitu ayah itu nggak leres kakak lera kerja curug tepangan pangenten tepang sarang ajena ayo Ustad Dindin itu memang tara kadiu tara anjena mah gitunya tara ngiring tawasulan kadiu gitu osoknya ka Cibangbon ka karesana Al-Munkarom Kiai Haji Ustad Iban. Kiai Haji Ustad Iban dirinya anjeunna masuk kayak gitu. Tah tadi teh nelpon ka Sim Kuring ya. Kang cenah kita ya santai teh di dalam lepat alamat da bagi teh kenal cenah kitu. Saurna teh kitu. Miwarang bimbing tawasulan di simah dalam saurna teh kitu. Da bagi mah cenah tara cenah kitu. Pangenten ka Akang, pangenten cenah kitu. Abdi panasaran. Nelpon ka Akang dieu. Nah, telepon ka abdi ka Akang dieu. Cita aya santri di simah dalam nu maksudna ayeuna kaen miwarang ayeuna kaen cita mimpin tawasulan leres cita kitu aduh kacana tuh saur atuh kitu ngan geu cenah Kang Kang Ustad cenah wayahna cenah engkin pang ayeuna kaayaan tawasiahkeun lah cenah kitu saur anjeunna teh kitu oh kitu insyaallah cita upami henteu hujan sarta aya nu ngagusurna itu ya. Insyaallah cenah ada hujan maksudnya ayeuna engkin moal cenah hujan alhamdulillah geuningnya teu hujan gitunya berkat pangenten doa anjeunna gitu kitu saurang nyarita kitu insyaallah cita kitu mun kitu hujan mah sarta nggusuna kalarasan da SM kuring teh ayeuna kaayaan motor teu bisa gitunya sumana mobil teh boga itunya eta teh kitu nya alhamdulillah pangenten pun lagi gitu jajakan itu alhamdulillah kersaeun itu ka dieu jadi Sim Kuring ayeuna kaayaan ceuk dieu teh sanes niat menggurui tapi hartina ayeuna rumah rek mentaati ka guru ngosapna lamun teu taat cen kawalat nya itu memang pangeresa Akang teh yeus mah sanapeun abdi nya abdi tos ayeuna kaayaan kaluar SD tahun 76 abdi tahun 76 kaluar SD langsung ka pondok pesantren mantan mah namanya sataun Yuswana namanya sataun tapi subhanallah ilmuna subhanallah nya dianggap abdi guru gitu mana anjeunna tiasa disebutkan glosir anjeunna makanya glosir anjeunna gitu nah gitu aku kituna pangeutna Sim Kuring nya calik di dieu sanes ayeuna kaayaan sia menggurui tapi ieu mah hiji rohmi kaduana kadua sia taat ka guru itu nya lajeng katiluna mah pangeutna mudah-mudahan nu araya sing paroho nu geus aya sing paroho terus ya sugan atuh ku ieu mah diingetan beurnya nah gitu diingetan gitu jadi itunya mudah-mudahan ingat itu jadi nu aya sementara ieu mudah mesti poho ya insyaallah pangeutan diemutan gitu nya Sim Kuring ayeuna gitu nya nah margi tadi teh emut gitu nya pada Allah dina surat wal asri nya a'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa'amilus salihat. Allah ya. Wal asri demi waktu asar cek Allah
innal insan sanyana sesungguhna manusia rek lalaki rek awewe lafi khusrin yakti aya dina karugian kacilakaan ya. Orang hayang senangnya sadayana mungkin termasuk sim kuring gitu nya, hayang senang itu ya, mung aya dina kacilakaan, mung aya dina katunggaraan, mung aya dina karugian ya. Itu illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman, wa amilus sholihat, jeung ngalaksanakeun amal anu saleh. Nah tadi urang sarena dengan ayeuna kan hadirna ka dieu atas dorongan iman dan ngalaksanakeun amal anu saleh seperti kieu ya. Urang sadayana niatan tadi teh ya, arek ngalaksanakeun ya suatu amal anu diridhoi Allah Subhanahu wa taala ya. Sapertos ayeuna kaayaan urang ngariung di majelis taklim atawa napi urang sejak berzikir ka Allah Subhanahu wa taala, itulah amal anu saleh ya. Ah, jadi teu aya hartosna jalmi anu kaayaan beruntung sadayana rugi, kecuali jalmi iman jeung ngalaksanakeun amal anu saleh. Nah, kualeta pangenten itu ulah-ulah model urang. Sadayana ge jalmi mah tetap aya dina karipuhan ya, ripuh. Sadayana ge salagi masih keneh kaayaan patali sareng nyawa mah ripuh ya, teu aya hatur senang. Ah, cenah calon selebriti senang cenah gitu. Nya boro-boro senang. Itu. Bijil jadi udag-udag wartawan ya, itu titah ngomong itu ya. Jadi pejabat sarua. Itunya pejabat tinggi itu sami begitu keluar presiden jenuh senang, ah teu senang sami presiden kayak gitu, begitu ngalengkah jadi untit-untit gitunya, jadi teu anu senang sadayana kayak gitu. Kiai kepengersaakan subhanallah udah capek ya, beres capek Pak Ustadz, capeknya capek itu orang teh gitu, subhanallah gitunya itu. Nah, eta jadi teu aya anu senang ya. Nah, insyaallah puayana iman serta amal anu saleh, insyaallah bisa orang mencapai sa'adah fid-dharain ya, bisa mencapai kebahagiaan aina kaayaan dunia sinareng akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nyeritakeun naon ieu teh kitu nya, da aing ngaji mah beureun kudu jalma-jalma yang seperti tadi gitu nya, nu meulina ge meureun kaayaan ya orang-orang biasa, karena iman luar biasa gitu. Luar biasa di dia maksudnya, luar biasa. Ngan ieu mudah-mudahan we mau dibacakan tadi na muqaddimah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, pidauna kieu in aratum aisyas suadai wa mautas syuhadai fa adimu qiraatal Qur'an. In aratum, aratum itu asal nama ain aratum, karena ain adalah sarang ta ain akan caket makhorajul hurufna gitunya. Jadi sebutkan idgham mutaqarribin gitunya. Ah, idgham mutaqarribin jadi in aratum itu. Asal nama aratum karena deket makhorajna dal sarang ta itu. Jadi in aratum kami ain akan orang hayang karep ya, ain sasuadai hidup dalam keadaan bahagia. Terus ya, itu hirup dina kaayaan aya dina kabahagiaan itu. Kok bahagia urang? Lamun bahagia urang mah sok biasana identik gini ya. Bahagia urang mah hiji, lamun awak sehat itu ya, terus rumahna bertingkat, mobilna mengkilat, istrina opat. Ah, eta nya biasana mah lamun ayeuna kaayaan bahagia itu, bangga sekali ayeuna kaayaan lamun geus kitu nya, urang mah biasana kitu. Tapi itu eta masalah ayeuna kaayaan tadi teh ya, itu nya masalah duniawi, teu tiasa hartosna ayeuna kaayaan ngajamin penuh kabahagiaan jalmi. Amargina teu saalit contoh ayeuna kaayaan jalmi, walaupun ayeuna kaayaan burbeureumbreh koneng tapi teu bahagia hidupna ya. Di udag-udag saha KPU itu ya, duitna badang gitu ya,
itu diudag-udag KPU, diudag-udag polisi gitu. Bahkan ketika ayeuna kaayaan milarian kabahagiaan sampai naon? Sampai ayeuna kaayaan cek paripurna teh mah ayeuna kaayaan ninga-neangan. Itunya segala cara dihalalkan. Ya. Kenaon tah? Untuk mencapai kebahagiaan. Ya, kebahagiaan eta teh pilaan cek paripurna teh mah ayeuna kaayaan kumaha harta batur dirampas itu, ya. Nyawa batur dileungitkeun gitu. Ya, eta teh kaayaanana. Naon? Hayang neangan kabahagiaan. Gitu ya. Itu. Tapi eta teh kumaha? Tadi teh masalah ayeuna kaen materi teu tiasa hartana ayeuna kaen kumaha? Ah, jamin penuh kabahagiaan. Gitu ya. Aya di antawisna kitu. Sanaos burbeureumreh koneng, tapi kumaha hatena teu naon teh bahagia? Teu bahagia. Hanya sejahtera. Gitu ya. Anu diharapkan kurang panginten ayeuna kaayaan hidup ayeuna kaen sejahtera sareng bahagia. Kumaha sejahtera? Ari sejahtera mah nyamberan mapan gitu nya. Mapan hidupna. Itu. Cukup ya. Aha, sejahtera kadituna insyaallah akan bahagia gitu nya. Ah, pidaun abi kitu. Upami ayeuna kaen cenah urang karep hayang ayeuna kaen bahagia, sejahtera, itu nya. Fa'adimu qiraatal Qur'an. Biasakeun nya ku urang maoskeun Al-Qur'an. Gitu. Ya. Itu Al-Qur'an. Al-Qur'an kitab urang sadayana ya anu sangat istimewa. Itu. Karena Al-Qur'an itu tadi bisa ngabenerkeun karena kitab-kitab sebelum daripada Al-Qur'an. Itu Al-Qur'an. Kedua, istimewana Al-Qur'an ya beda jeung ayeuna kaayaan kitab-kitab lain. Kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur teu ka kuping bahwa ayeuna kan jalma nu kaayaan maca Taurat, Injil, Zabur satu huruf akan dibalas dengan 10 kebaikan. Teka kuping, tingcan kapangi sugan kitunya. Sugan terus menak, Kang Dato terus menak. Dina kitab Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an. Nah, hanya di Al-Qur'an. Ya. Hanya di Al-Qur'an. Karena kumaha? Cek Allah. Man jaa'a bil hasanati falahu 'ashru amsalihha. Sajalma nu ayeuna kaen ngadamel kasayan satu huruf ayeuna nyieun hiji kaalusan, mangka Allah akan balas 10 kebaikan. Lamun urang maca alif lam mim alif sahurup lam sahurup mim sahurup satu huruf dibalas dengan 10 kebaikan. Bahkan Sayyidina Ali karomah wajah nya nyaroskeun satu huruf ada yang dibalas dengan 100 kebaikan. Sayyidina Ali ngandikakeun ya kana dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, jalmi nu maoskeun Al-Qur'an ada yang dibalas satu huruf dengan 100 kebaikan. Di mana? Kalau itu Al-Qur'an dibaca pada kita waktu salat ya. Itu. Mana geuning sunat disunatkeun salat teh cenah kitu nya suratna anu panjang. Ya, itu nu panjang. Itu. Eta suratna. Naon sahabna? Satu hurufna cenah dibalas dengan ayeuna 100 kebaikan. Lamun diawaskeun nalika urang salat gitu nya. Nah itu. Aya nu 50. Itu 50 mah luar keur salat tapi boga wudu. Ya, sabdi ditingali Al-Qur'anna. Itu. Manoi sarasna mah lamun katar ge afdol mah ditingali. Afdol mah ditingali maoskeun Al-Qur'an teh gitu nya. Nah eta. Terus aya nu kaayaan tadi teh 10. Padahal ayeuna ngos Al-Qur'an bari ayeuna kaayaan ditalar teu gaduh wudu nya itu mah 10 sawana kitu ya itu Al-Qur'an. Malahan ayeuna Al-Qur'an mah istimewana. Istimewa Al-Qur'an ya urang maoskeun Al-Qur'an sanaos teu uninga kana hartina ya teu uninga kana maknana nu diaos tadi idza waqatil waqi'ah laisa liwaqatiha kadzibah khafidatul rafi'ah idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa.
teuninga hartosna mah gitu nya. Itulah tong khawatir itu. Beda ayat paribasa cenah gitu nya. Mun jelema maca Quran cenah teu nyokana hartana, hartina lir ibarat cenah manjarkeun teh jalmi monyet cenah ngagugulung kalapa manjarkeun teh cenah kitu. Oh, ceuk saha gitu nya. Ceuk saha gitu. Ya. Dina kitab Kasifatus saja dijelasin. Ya. Amanak sim geuning mah tadi teh kitab teh kitab lah leutik we kitu nya. Lain kitab nu geura, amun dia linglosir. Ya, tukang dagang nyuhun. Itu di kitab nge Sapinah Kasifatus saja ya. Di kitab Kasifatus saja nyaruskan la yusabu zakirun itunya illa inya idza arafa ma'nahu ma'adal Quran wassalawat ala nabiyil mukhtar. Nah, nu hartina ge la yusabu zakirun moal dibere ganyaran dibere pahla jalma nu berzikir nya. Kecuali terang karena makna, karena tujuan, karena hartosna. Seperti mana? Dzikir. Itu. Ayeuna kaayaan urang berdzikir tadi teh. Insya Allah dari dia meyakin tadi mustamina luar biasa. Ya. Nu di ayeunakeun ku guru urang, di ayeunakeun sok diaoskeun, dikawit ayeunakeun urang tawasul, nya aosanana itu sadayana ge ngalartos, nya. Itu tujuan hartosna, ngartos. Bahkan Al-Qur'an pun sami, nya. Insya Allah, karena dia mustamina luar biasa. Itu. Nah, ayeuna kaayaan gitu nya. Tah, aduninga itu. Tah eta mah lamun teu uninga mah tawakkuf. Gitu. Teu dibere pahala cenah gitu. Nya, la yusabu zakirun. Teu dipasihan ayeuna pahala. Gitu. Hah? Kecuali ma'adal Qur'an wassalawat ala nabiyil mukhtar. Kecuali eta kaayaan anu dibacana teh Al-Qur'an. Ya, kalamullah. Allahumma ai saperti sim kuring gitu nya. Sebenarnya kadang-kadang waktu teh nya seueur seudah ngogap lah gitu nya. Itu seudah ngogap lah. Jadi salasna mah urang teh jadi acan tiasa ngabagi waktos gitu nya. Nya anu seseueurna mah kadang waktu urang dia ngogap lah gitu nya. Tapi alhamdulillah aya di sim kuring jamaah. Ya, jamaah sim kuring itu etama jalmi nya usiana mah 70 tahunan 75 gitu nya 75 tapi soca masih ayeuna eces ayeuna panguping masih eces gitu nya. Itu mah dimudawamah terus Al-Qur'an teh setiap waktos. Bahkan ayeuna kaayaan salat oge memeh datang waktu anjeunna tos ayeuna kaayaan cicing di masjid gitu nya. Itu jamaah istimewa itu sama abdi ge can tiasa nuntun cara anjeunna itu ya. Jadi murah nu dibiasakeun ku anjeunna aosana Quran. Tu walaupun anjeunna memang itunya masih keneh aosanana aosan jadul. Jadul zaman dulu. Itu jadi can mengenal karena ilmu tajwid. Pada tu acan. Tu acan mengenal tajwid. Jadi seperti kidung, lamun ngaji Quran teh cara kidung, lagamna teh kitu. Itu. Yasin wal Qur'anil Karim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim gitu lagamna teh kitu tadi geureukeun ku sim kuring gitu nya itu kenae cita gitu nya lagamna mah nu penting asakeuna kana makhrajul hurufna itu eta teh alhamdulillah jadi terus ku anjeunna kitu dimudah mah itu Al-Qur'an ya. Nah, ya tah jamaah sim kuring can bisa seperti gitu ya. Semakin gitu semakin ayeuna kaayaan sepuna teh semakin sae tiasa ngabagi waktu gitu. Nah itu ma'adal Qur'an wa shalawat ala nabiyil muhtar. Jadi ari ngaran Qur'an mah sanus urang teu uninga kana hartosna tadi teu naoskeun sapa sanes urang teu tawasul surat Waqiah nya itu walaupun teu uninga hartosna insyaallah Allah bakal memberi pahala. Itu kedua shalawat ka Kangjeng Nabi ya maca shalawat sanes bari urang teu uninga shalawat ayeuna naria shalawat ayeuna kaayaan tadi teh ya. Naon kitu itu naon ngauskeun teh shalawat naon cenah itu Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nya tungji nabiha shalawat munjiatnya shalawat munjiat walaupun teu uninga itu eta urang harus misalkeunana ya itu dipasihan fahla itunya. Nah eta alhamdulillah panginten urang sadayana
itu jadi dia nu adi awaskan ku orang kalebet orang memang kuning karena makna oge diawaskan oge Al-Quran termasuk sholawat ka Kangjeng Nabi ya ha malahan sing seueur cenah kitunya sormantena itu man asrat alaihi ma'isyatuhu barang siapa nu susah kehidupanana ya so Nabi fal yukthir minas salati alayya maka kedah nyeurkeun maoskeun shalawat cenah ka kami ya saur Kanjeng Nabi gitu jadi sahajalmi anu kayan susah kehidupanana netek semplek nincak semplak segala aina kencik perbasta manggis dicabak kitunya itu iya tapi aina kumaha hese itunya susah itu mangka kedah seueur ngaoskeun shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangeten eta yuk maka aina kitu pangeten urang sadayana satajan sim kuring mungkur urang sami-sami maoskeun shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi sakitnya sekadu ikin kinalang yang gampunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.